Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tina kesempatan ieu sim abdi bade nyampaikeun puisi anu judulna Duh Indung. Ya Allah, Pangeran abdi nepi iraha raga jeung jasa nyeri, indung nu mika nyaa, indung nu mika cinta, aweuh disisieun teu siga biasa. Ngahuleung diuk di golodog, ningali babaturan nu kacida bungahna, boga indung jeung bapa. Teu ciga kuring nu hirup tumalangsara. Kieu rasana jadi budak piatu, panon ngan bisa nyeclakeun cimata, sorangan bisa ngajerit ngagorowan ngarana, ngaheungheuy nyengcerikan fotona. Duh indung, andaikeun anjeun aya di dieu, ningali kahirupan abdi nu nyeri, peurih ngananti-nanti kehadiran anjeun. Rasa nyeri ati moal bisa kaubaran deui. Anu ngan saukur bisa hirup dina mimpi, mimpi nu moal bisa kacapai ku abdi. Teu siga batur dipika deudeuh, dipika cinta ku indungna. Sim kuringan bisa ngananti, ngadoa supaya anjeun bagja.